Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi fadala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Syahadatan tunji qailaha min ahwali yaumil zihar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ya nabil ilmi wal hikam. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, puji syukur kang sami-sami panjatkeun hadirat Allah Subhanahu wa taala kantos paparingan panikmatan ka urang sadayana sehingga dina kesempatan ieu urang dibiasakeun ku Allah ngalengkeun dua sampean dapat pandangan hadir di majelis ilmu dia sehingga terwasilah urang sadayana kaya maghfirah ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke, dasar punten ngaminten ibadah salat telat biasa aya acara bagian waris biasa ditereh-tereh bagi waris mah konsekuensinya aya nu nyentak aya anu baut ya situasi kondisinya sedikit mau berangkatna karena itu adalah amanah Allah. Sebab di antara ilmu panggilan yang bakal dicabut diangkat ke Allah di muka bumi itu adalah ilmu waris, ilmu faraid. Di antara ilmu payun-payunan ke saat kiamat ke ayat di muka bumi itu di antara ilmu faraid. Namun sebabnya sabab ketika berhubungan di masalah harta manusia selalu karanjingan sifat sarakah, sifat amak sehingga menerima karena pengaturan Allah. Padahal di antara hukum Allah di Al-Quran termasuk perintah anu diperinci secara detail mewaris sungguh. Ketika Allah merintah sholat cukup wa aqimus sholat, datang perintah zakat wa atuz zakat, datang perintah puasa kutiba alaikumus syiyam. Tapi ketika Allah merintah ngabagikeun waris
karena berhubungan jeung harta Allah ditafsir secara prinsip A sampai Z. Sehingga ulama teh capek ijtihad babaris. Kunaon pangna ditafsir ku Allah dina Quran babaris eta cacak-cacak Allah nu ngatur ge teu nerima. Moal lamun aturan jelema. Eta geus disebutkeun ayatna tah ieu teh ayatna ieu tah ieu pembagianna kieu. Anger keneh nembrah. Cuma ya orang tetap minta ke Allah dibukakeun hatena sehingga nampi geus narima masalah ngabagikeunna jadi masalahnya nu ieu yang dihareup ieu yang mung ditukang ya. Jadi geus narima bagianna sakieu nampi alaki 2 bagian awe sebagian tos nampa. Tapi kumaha sabab aya sebahagian ahli waris anu meninggal jadi mayunan sepuhna karena secara aturan terputus hak warisnya. Jadi misalkan jahit budak 5 saat can ki jahit maot aya salah satuna nu maot ning heulaan ki jahit maka eta nu mayunan ki jahit putus secara waris hak faraidna. Tapi ahli waris nu aya dianjurkeun memberikan hadiah ka putra putri almarhum disebut nanti dawil arham tetap kerabatan alo atawa merensuan mun teh budak adi budak lanceuk berarti alo. Nah, jadi Pak kedah ngaragap kana hate mun posisina urang maotna terus budak urang kira-kira teh kumaha tah kudu kitu kudu legowo ya. Jadi ulah sampai udah bukan saha mau diheula heula ka ya. Gitu. Jadi orang kudu bisa ngajaga hati batu ngaraga. Mun posisina dibalik urang geus di alam barzah miheulaan kolot terus budak urang teu beres sapera-pera kacan kudu urang kira-kira kumaha. Nyeri moal urang di barzah nya. Jadi aing lanceuk aing teu nyaaheun ka budak urang. Itu sebab orang-orang yang sudah di alam barzah itu penglihatannya sangatlah tajam kepada ahli dunia. Orang mah ahli dunia tidak bisa nempok ahli barzah. Tapi ahli barzah mah tong boga sangka tidak melihat, justru lebih tajam penglihatan di badan urang. Makanya ulah nganggap nu maot jasadna nu dikubur teh jasadna diborib jasana anyar di seret di senaraga. Ayeuna mah dibawa ku malaikat ka alam barzah. Alam barzah teh alam tunggu, alam di antara dunia jeung akhirat. Maka dina Quran dijelaskeun wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Satukan alam dunia ieu manusia di mana maut ruhna dibawa ka alam barzah nepi ka iraha ila yaumi yub'atsun nepi ka dihudangkeun deui ku Allah ketika kiamat. Jadi mereka melihat kita. Jadi ulah sampai gara-gara harta itu sabaraha urang jeung keluarga nepi ka putus kekerabatan, putus silaturahmi eta nu dibenduhan ku Allah. Itu. Jadi kembali kana mata lamun ngaji fikih teh make tasawuf moal ngarasa ngaragap hate mah ada bagian urang ieu ada setan geus teu kabagian gitu. Jadi dicik cilimit. Meskipun hak manehna kek mere henteu karena tidak ada kewajiban. Cuma orang secara kemanusiaan cik lagap hati batu ngaji diri ngaji rasa. Karena berbicara tasawuf berbicara tentang rasa. Kumaha dalam posisinya orang di dinya. Kumaha tah karasana kumaha. Nyeri kumaha nyeri. Mata ya itu bisa diperkirakan mana maghrib bisa beres, mau bisa maghrib beres. Itu biar jam 8 beres boro-boro, jam 10 geus tutup palu kan. Ya ngaji setiap dina. Lamun teu beres ayeuna sok we uruskeun ku masing-masing. Alhamdulillah beres ya kantun teknis pengukuranana. Karena susahna lain tengah kosong. Geus dibarangun, aya nu geus dibangun aya nu acan. Sedengkeun anu ieu milih hayang ieu da abdi mah ngawarung. Cek ieu sarua atuh ge usaha nya saanu tuh. Kabeh ge meureun hayang pang strategis.
Ibarat tanah ieu jalan moal aya model ahli waris nu milih pangtukang nah pasti hayang anu hareup teh hargana kan beda. Apakah satu mak nu depan jeung satu mak nu di belakang sarua? Wah. Alot deui masalah eta. Jadi aduh Gusti kurang-kurang bagi waris mah mata piaraleun lamun urang teh sabar. Bere ieu tadi nama degong geus ngelehan dan leuleus nu ieu jadi tarik. Itu asa nu mending tadi geus imarepeh. Abi mah ngiringan kan tapi karena ieu jadi ieu naik deui amperna. Baheula modernnya zaman para sahabat anu istilah nama sifat-sifatna orang-orang karakter orang Quraisy keras. Itu kontak sahabat Zaid bin Sabit salah satu sahabat anu paling paham tentang faraid. Maka Rasul sampai memberikan apresiasi aprodukum Zaid. Orang yang paling paham ilmu faraid di antara kalian itu adalah Zaid bin Sabit. Anu termasuk anak angkat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi wafatna tos ngabagi waris. Saya kira-kira nu daerah-daerah geuning mun daek. Udah daerah Jampang gitu bisa balik gede resikonya gede itu ada mun gitu mah jika pengacara ngabagi waris teh kudu persentasena itu sekian persen kudu pan aya ka kiai moal kitu tapi ku kiai mah teh nurut di beluk teh aya ku pengacara mah nurut ya coba dah mainna karugian kacopot hartana itu paling ka kiai mere paling saperak 2 perak. Kadang merok koge poho bieu ge mun inget-inget deui ngeureun pada urang mu karoko wah can rokok anda tong-toma rek bagi waris mau udud mau kopi bisi tomak mah datang hari itu ngegel curug. Alhamdulillah di jalan aya nu pernah mere rokok sih jadi tetomati aing mau rokok jadi bos. Ada ngarepkeun tinu bagi waris boro-boro mikiran mereka kiai rodat parasnya gitu. Aku mesti dan maka dina hari ieu panginten per Al-Qur'an kurang dibaca. Terus ketika dibacana suarana anu geunah make lagu geunah kana hate. Tapi amis kadang so urang ada muamalah mau suka geunah kana cepil teh. Tapi pas pengamalan mah pahit. Quran itu dibacanya enak didengar, manis, terasa. Tapi ketika harus mengamalkan mulai terasa pahitnya. Termasuk di rumah eta teh mah baca Quran nu bararis sok minta tadarus Quran. Ieu mah make hukum Quran. Lagu peredean. Nah, pahit deui ngamalkeun mah kayak macam mah gak tinggal maca. Ngamalkeun anu berat. Maka di akhir zaman bakal banyak orang menghafal Quran. Kam min qari'il Quran, tidak sedikit orang yang membaca Al-Quran tapi Al-Quran melaknat kepada orang yang membaca. Kenapa? Karena enggan mengamalkan. Bedituna ingkar, embung make aturan Al-Quran. Itu kan bahaya. Dan mawi cek kamari teh urang keur ngabahas tentang iman. Wa alam annal iman arba'u maratib. Sanyanya awalan kudu terang anjeun sanyana iman teh 4 martabat. Level iman teh 4. Al-ula imanul munafiqin bi alsinatihim duna qulubihim. Wa inna ma yanfa'uhum fid dunya lihibdi dima'ihim wa suni amwalihim wa hum fil akhirati kama qala Allah taala innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Martabat iman nu kahiji teh nyaeta imanna jalma-jalma munafik. Nu munafik teh bi alsinatihim imankeun kulisana duna qulubi tapi hatena mah ingkar. Urang teh sebagai mukmin wajib imankeun kana kitab-kitab Allah. Di antara kitab Allah teh Al-Qur'an. Imankeun kulisana mah amantu bil Qur'an abi imankeun kana Qur'an. Lisana, tapi ketika sok atuh ieu cek Al-Qur'an maneh bagi waris ti kudu kieu berarti kan kulisana mengimankeun kana Al-Qur'an tapi hatena menolak kana hukum Al-Qur'an.
saha teh eta heuh karita leutik ge urang kitu henteu. Itu bisi urang teh termasuk imanna teh iman munafik. Lisan menyebut iman ka Allah, iman ka Allah, iman ka Rasul, iman kana Al-Qur'an, tapi pas waktu diparentah ngamalkeun kana Al-Qur'an loba jalma nu babali urang. Kumaha atuh eta hukumna? Wa innama yanfa'uhum fid dunya, angin pastina manfaat ta imanna jalma-jalma munafik teh keur di dunia hukum. Sebatas lihifti dimahim keur ngajaga ngaraksa darahna. Jeung amwasoni amwalhim jeung ngaraksa hartana. Jadi di mana seseorang geus ngikrarkeun diri imankeun ka Allah, imankeun ka Rasul, ka para malaikat, kana kitab-kitabna, kana poe, kana qada jeung qadar. Tapi hatina teu. Di dunia mah dihukuman iman. Teu meunang diganggu urang darahna haram. Teu meunang dikocorkeun darahna. Wa amwalihim hartana teu meunang diganggu. Ngan wahu fil akhirati, tapi ke di akhirat mah kama qala seperti nu Allah didawukeun innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik yang lisannya mengaku iman tapi hatinya ingkar, fid darkil asfal, di tahap yang paling rendah di neraka. Alhamdulillah ini. Nah, termasuk tadi iman orang dibaca usuk taiti ku aturan Allah ina Qur'annya iman teu. Tapi teh ai kana bacaanna mah iman teu ngan ieu bal-bal. Usung amu bida hayang sarua we budak awewe anak mah budak laki budak mah. Tapi laki kade ulah aya usum warisan, urang mah 2 bagian kana laki, hutang lagi kudu 2 bagian. Mata kuwi pas kumaha ieu almarhum teh gaduh sangetan teh jadi ulah wae ngobrolkeun bab waris. Ketika ayeuna seseorang meninggal, kewajiban ahli waris ngabeberes masalah hakul adami hutang piutang heula. Ke geus beres, tah aya sesa tina harta peninggal teu kudu riweuh ngaluarkeun tina sakusorangna. Sabab ku agama diparentah urang ngajejehkeun harta peninggalanna. Sacan ngabagikeun warisanna sok nyejehkeun hutang ka saha ieu sabaraha beresan heula bayar habis urut mulasaranna urut perawatanana misalkan di muntama di obatan di rumah sakit beak sabaraha sok bayarkeun tangke geus beres segala sesuatuna akara eta jadi hak ahli waris bagikeun ieu mah jugriweuh mah bagi waris aya hutang pateungleun teh mah iya, rata-rata geus narima duit mah cadu mikiran hutang. Ewe cenah hutang mah tos dibagi cenah warisanana, urang udunan mayaran cadu teh. Geus bubar di tempat malai. Datang ka imah coba majikan apa meuli motor, hutang ke deui hutang. Di moal biasa lah gitu. Maka ku agama dianjurkeun bereskeun heula. Makana sebelum disolatan, kiai ajengan ustaz sok ikrar. Tapi kan dia kudu tanya heula ahli warisna bener teu tanggung jawabna. Bisi cek ahli waris nyawana ustaz teh bisi kitu. Ke katemuhan ke nu kitu teuing pancen eta cek ustaz cenah. Didinya ahli warisna sanggup mayaran hutang kolot. Teuing urang mun teh nyanggupan ustaz we cenah nyawana joget teh ka ustaz. Teu Pak. Tau kalina. Tapi menanya heula Rasulullah, kumaha ieu masalah hutang piutang ahli warisna sangam teu jadi domin jadi penanggung jawabna mayarna. Oh mangga insyaallah siap. Akara ikrar teu. Ulah can ngobrol can ngomong ahli waris juga langsung siap insyaallah ahli warisna nangwaler. Bisi ke aya ahli waris dina hantena. Wih, ini rumah boro-boro bayar hutang kolot aya hutang loba. Da bisi kitu. Mata kudu ditaros. Urang ahli waris teh saha wae kadari tadi. Mah ieu masalah beli almarhum waduh hutang piutang. Wah, siap nang waler, siap mayat. Insyaallah siap. Arah. Kunaon bet kudu kitu? Sabab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tara kersa nyolatan hiji jenazah, salah eta jenazah can beres hutang piutang. Tara ke ditaroseun ieu kumaha almarhum masalah hutang piutang. Oh gaduh samatan kasihan beres ini. Oh zaman Rasul mah kudu dibayar harita. Orang mah ayeuna aya dispensasi
keur kapait meureun nu ngahutang geutek manehna ge ngaragapnya bela ku urang ditagih ayeuna. Tapi zaman Rasul mah dulu utang kasaha kasih anu mana ahli warisna bayar heula bayar nunggu beres kakara di salatna. Mun zaman ayeuna itu jugana ti isuk-isuk nepi ka sore can anggeus di salat tah. Da hutang mah ubah we bisa. Aduh, mesti can hutang ka tetangga, can hutang ka warung, can hutang ka si Batam, can ka Bang Emo. Allah karim. Ya. Nah, ada yang ngomong masalah hutang mah parah tapi kaya. Urang lain di dunia teu beres masalah hutang piutang. Hutang di dunia mah saeutik duit 5 juta. Tapi kan di akhirat mayar kunaon? Deui. Carana mayar urang teh ku Allah teh mayar teh ku amal soleh. Jadi ke urang bisa jadi jelema anu bangkrut di akhirat. Leung bangkrut di dunia mah bisa nginjem deui modal ka batur, coba di akhirat bangkrut teh nginjem ka saha? Amal soleh teh saeutik tambah pembayaran hutang. Mun can beres ke itu amal kagorengan jalma nu boga hutang ditampukeun ka urang jadi akhirna mah urang teh bangkrut. Amal soleh beak, amal goreng beuki nunggu. Nah, kan bisi kitu. Eta ayeuna naon kadang-kadang teu kahati dina mah teh ningali gaya hidup, ningali dah teu gending teu naon, tapi aya aturan boga hutang puluhan juta urut naon. Eta di teh ya mengikuti keinginan nafsu dan mulai tuntung gaya hidup teu disesuaikeun. Jadi biar tekor asal kesohor ya. Jangan make nama. Penting usung healing haling-haling lah aing haling. Batur mah healing teh geus lieur duit loba pangbutuh eueuh. Ai urang duit eueuh pangbutuh rek. Itu stres kumaha jelema ieu. Eta hirup hayang tenang bahasa akang mah pengguru sederhanakeun kabutuhan hidup tenang. Tapi ketika orang bermewah-mewahan nyawayana konsekuensina moal tenang merasa terus dikejar-kejar. Sedangkan umur orang teh al umur qalil, umur orang teh pondok. Sedangkan perjalanan orang di akhirat panjang. Ya, maka mutiara mun teu bisa ku urang disederhanakeun tidak repot. Ya. Eta tuh loba atuh berantinya jalma nu iman munafik teh. Kumaha cenah kasusna begitu asal teu ingkar. Mun marena misalkan abi imankeun kana eta ilmu kana eta parentah teh. Nyata abi waduh ieu teh hoream keneh. Asal teu ingkar teu jadi murtad. Tapi lamun geus ingkar salah teh hukumna Quran teh kitu bagi waris lain cek urang mun kieu. Eta mah geus jelas jadi murtad gitu. Karena geus ingkar karena hukum Allah. Sebatas mereka ngayakini bener kita teh ngan Nabi moal ngajahatkeun munafik. Tapi nya konsekuensinya munafiknya tadi teh innal munafiqina fid darkil asfali minan. Eta teh panghandap-handapna ke disiksana. Asania nu kaduana martabat iman teh imanu amatil mukminin. Iman kaumuman jalma mukmin. Bi qulubihim ku hatena wa alsinatihim jeung ku lisana. Ngan lakinnahum lam yatakhallaqu bi muqtadahu. Kaumuman jalma anu iman, jalma mukmin, ku lisana ngimankeun, ku hatena ngimankeun. Ngan sok sakapeung tidak berperilaku anu sesuai jeung nu diimankeun. Mun teh mah Allah mamarentah teh kudu urang kalah be. Tidak menerapkan undang-undang Allah. Nah, kalau urang hayang nyaho ieu kondisi urang ayeuna iraha wae urang situasi waktu keur kumaha bae. Hayang apa Allah teh ridho ka urang apa keur bener gampang. Di mana Allah mikarido ka hiji hambana, maka Allah bakal nyibukeun waktuna ku perkara-perkara nu bermanfaat baik keur urusan dunyana boh keur urusan akhirat.
Tah sabalikna di mana Allah bendu, Allah bakal ngumpulkeun nyibukeun urang waktu urang ku hal-hal untuk bermanfaat. Tuh. Ayo nyahonan Instagram itu bermanfaat teh gitu. Mukaan IG batur itu, mukaan status batur itu. Coba lamun saja dipakai ngadareus Quran menang sajus coba. Pakai maca salat menang 1000. Kadang-kadang orang itu penting gitu, datang misalkan aya bapak teh misalkan aya babaturan nikah, undang datang. Beda ningali babaturan urang ayeuna teu pati kasep, aya pamajikanna geulis. Bari sasalaman teh geus turun tina pelaminan. Uyuhannya tak benar dahe. Penting deh tadi. Manfaat teh kira-kira ke dunia orang. Henteu. Ke akhirat coba. Ya urang sok sibuk ku hal-hal teu perlu. Nu teu bermanfaat sok. Ku ayeuna urang berkomentar gitu teh coba nguruskeun urusan batur gitu, paduh manfaatna. Boh keur dunia urang, boh keur akhirat. Sementara urusan urang jeung Allah ge loba. Nah, urang sibuk urusan batur dan oke bakal hisab di urusan urang jeung Allah yang urusan batur jeung urang. Di antara Allah bendu teh urang disibukkeun ku perkara-perkara anu teu bermanfaat. Hari kitu mah urang ka mana aya? Di isuk balik sore urang kasaheup pan kasab teh murid urang teh ngalaksanakeun kewajiban teh Allah. Tapi ulah nepikeun ka kasab nu dijalankeun nepi ka tinggalkeun karena kewajiban teh Allah. Jadi pek teangan dunia seperti anjeun teh hirup salilana ngantong poho anjeun ibadah seolah-olah anjeun rek maot isu. Urang ngumpet namun keur usaha poho maot urang asa rek terus 100 tahun. Itu. Padahal kabehanana teu aya jaminan teh. Maka man yadajawaz barang siapa yang telah melewati usia 40 tahun. Nah, terus kari-kari kurang di tengah teh itu loba kagorengan we hirup teh tibatan kahalusanana eta teh pertanda buruk gitu. Iku nama 40 50 teh geus mulai mikir naon jangan cikolot baheula mah kudu geus mikir jampe pae gitu. Ieu mau umur 60 ayo we mikiran keneh dunya. Oh berbobokenan di akhirat. Ya. Man barang siapa yang masuk ke alam barzah tanpa bekal amal soleh, maka seperti orang yang mengarungi lautan yang dalam tanpa perahu. Tibatan nepi maka lekah di karobok pae. Seperti orang yang meninggal. Ada ulah disangka tenang di alam barzah, ditemu amal soleh bacilaka. Ya, maka jalma-jalma anu ngimankeun ka Allah ulisana wa hatena lakinnahum lam yatakhallaqu bimuqtadahu, tapi henteu berperilaku seperti anu dipikahoyeun ku Allah atawa anu diparentahkeun ku Rasul. Walam tadar alim samratul yakin, jeung teu dohir ka eta amatul mukminin buah tina kayakinanna. Fayaduruna mangka ayeuna niti payudabiruna ma Allah wa yakhafuna wa yarjuna ghairahu wa yatarisuna ala muqalabati amri wa nahi, kalah manehna teh sibuk-sibuk nguruskeun perkara-perkara nu teu aya hubunganna jeung Allah, teu aya hubunganna jeung kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta kaumuman jalma mukmin tah ieu galibna urang mah kitu. Iman mah iman tulisan wah teh masa kumaha baragajona orang teh keluar tina keislaman keheranan pasti gitu. Jadi begitu kuatna giroh tina keislaman orang. Tapi yang disayangkan giroh untuk menjalankan apa yang diperintahkan kenor orang teh. Jenting tukang mabok orang Sunda orang Jawa mutia dititah murtad mah kajen mau bedog. Gitu. Tapi nu jadi lebarna kok hikmah untuk melaksanakan perintah nanti. So kadang-kadang orang teh rada loyo gitu. Jadi kewe ngaji mangis kolot. Orang malam minggu ulin hiling. Akhirnya teh eling teh. Jadi
Jangan nunggu tua untuk beribadah, karena belum tentu kita mendapatkan bagian hidup sampai masa tua. Jangan menunggu waktu luang untuk beribadah, karena hidup di dunia tidak akan pernah ada luangnya. Tapi luangkan waktu untuk beribadah. Orang ada waktu luang mah moal ibadahnya, tapi kudu ngaluangkan cirian malam minggu kajenting aya raja bodas moal gitu. Kajenting aya ngajak apel moal gitu. Kudu kitu, lamun teu kitu mah nya hese. Duh, wahnya teh ngaji tapi ieu teh proyekna teh proyek triliunan. Rungkat deui bae. Padahal lamun teh jalma nyaho alusan nu bakal dipaparin ku Allah di mana hadir di majelis ilmu, maka niscaya jalma bakal berbetah-betah di majelis. Namun sebabnya minimal ya orang dari jam 8 jam 12 minimal tidur. Dan di akhir jalan heset nih ada masjid itu. Cicing di imah, cicing ku cicingna nyawa HP di masjid. Coba. Jadi mantap Imam Ibnu Hayyan sampai kayak di akhir zaman mah tidur itu menjadi suatu amal kebaikan. Sarek. Sok ada orang pulang tidur jam, minimal tidur jam teu doraka ka Allah. Oh. Urang ngileuk mah bah kacau. Ku ngileuk mah. So, ini teu kahareup itu pasti digali ping wae mah gitu. Moal teu gitu. Ninggalin make dilipat 5 cm mah moal teu eta teh. Nah, jadi sampai gitu ulama memprediksi kayak di akhir zaman mah tidur itu menjadi suatu amal kebaikan. Kenapa? Karena dengan tidur mereka bisa meninggalkan kemaksiatan. Ini penuh di mana-mana mau apa? Bagaimana lamun rek lalajo teh ban kudu ka bioskop. Ya. Korea jadi loba kenalan apa heula mah kadang teu boga duit mah teu bisa lalajo teh itu. Tapi ayeuna rek lalajo naon? Asal gablek kuota, mau boga wifi mah geus nyemprot. Lamun teu diereng ku iman, geus. Lamun teh ayeuna teu diereng ku iman. Orang bermaksiat itu dengan mudah tanpa diketahui orang. Mun baheula judi digerebek coba nyawa HP. Sigan kenapa teh? WA-an pada kerjudi online tuh. Kanyawan mah. Coba. Jadi kemaksiatan sekarang itu semakin tersamarkan. Mun baheula mah ajeuna mah meureun ngadu hayang ka tempo keur ngaduna. Babari digerebek ku aparatna. Tapi ieu jelema roh mau kerjudi bisa ngales ayeuna. Tuh abi mah waktu tinggal abi mah kurang tinggal Instagram abi mah. Padahal mesti dihapusan heula tadi aplikasi nanti gitu. Nah, mata lamun teh Allah teu maparinan pertolongan ka urang, niscaya urang bakal kabawa wabah ka maksiat. Ya. Mata minimalna ya atuh urang ngariung kitu malam minggu yang paratan we saminggu. Teu dosa teh di sana jeung sarabo umit sugan we ku malam minggu tang urang gitu. Ulah ieu mah dosa ayo-ayoan di kebaratan teu coba. Urang sadar, urang ngarasa Allah dosa gitu, tapi tara pernah dihapus urang. Jadi ikhtiaran supaya eta dosa teh dihapus ku Allah. Padahal loba jalan supaya mudah panghampura Allah. Ngan urangna we kaleket rek ngalaksanakeun hal-hal anu bisa ngahapus dosa urang. Gitu. Mata hese wae urang tobat teu istighfar henteu. Nah, biasana ku Allah diberi musibah, diberi ujian. Di ujian nu datang teh hakikatna mah bisa jadi kanyaah ti Allah. Naon sababna? Loba dosa nu teu ditobatan ku urang, teu daek we tobat, ku Allah daguan teu datang. Dititah istighfar teu daek. Ah, ieu mah sugan gede, ku iwat we beungeuna. Cokot we. Misalkan nikmat nu ayana kakarana. Gusti. Allah teh rindu ngadag urang itu. Tuh. Jadi lamun teu dikitu urang mah degong wae teh. Mangpong we gitu. Juga di jalan tol itu Cipali mangpong we 150 matak sekali lem kubruk masuk we. Tuh. Jadi eta teh kanyaah ti Allah. Supaya
supaya dosa-dosa orang terhapuskan dengan sabar dan ridhonya kita menerima ujian. Jadi namun ningali akibatul umrah mah sabada urang na ujian tina nu bakal eta dihapusna dosa. Asal urang na ridho ikhlas nabi. Ridho Gusti abdi nabi kana ieu ujian ti Gusti. Paparinan abdi kasabaran jeung kaikhlasan sehingga jadi sabab Gusti mikaridho ka abdi jeung ngahapunten kana dosa-dosa abdi. Tah kuduna kitu. Ya ulah jadi aral, ulah jadi ngarasulan. Ketika Allah mendatangkan ujian. Kalau orang sekolah hayang naik kelas ujian nilainya, UTS, UAS. Lamun teu UTS jeung UAS, ya naik hayo we kan urang nu sakolah SD teh kelas 1 we hayo. Teu naik ke SMP gitu. Di antaranya Allah memberikan ujian teh hikmahna supaya naik level keimanan urang. Nu tadi nama orang teh tepati wawuh pangeran ketika diberi ujian orang teh nangis. Hati orang ngajerit muntah teh moal kasasal gitu. Lihat orang kapten aja lemah geus moal bisa nulungan tah eta puncakna seorang hamba dekat dengan Allah. Jadi di mana wurudul faqih datangna kebutuhan anu sangat mendesak anu mana seluruh makhluk tidak bisa menolong kita. Eta teh lebaran ke orang-orang anu keur leumpang kana jalan kebenaran. Sabab sadar teh. Mereka turun kasih A, kasih B. Tidinya tah mulai kembali kana nol. Kosongkeun hati urang. Balik ka pangeran datang jalan keluar. Itu. Jadi tapi orang mau bisa kitu lamun teu ngajalan. Nya ngobrolkeun sabar da moal keuna lamun urangna teu diajar sabar. Urang ka pamajikan sabar we mah bapak sawar bapak ge misalkan masalah Arab. Jadi sabar mah gampang diucapkan tapi sangat-sangat susah untuk dijalankan. Maka konsepna iman moal lepas dina syukur jeung sabar. Jadi hidup di dunia mah wayahna kudu nyiapkeun eta alatna sabab moal salilana Allah mere nikmat ka urang moal salilana Allah mere musibah. Jadi bakal sini berarti di dunia mah aya beurang aya putih aya hujan aya panas aya ayeuna ceurik aya seuri situ di skala-skala level. Subhanalladzi khalaqal azwaj. Maha suci dan Allah anu geus ngadamel sakabeh perkara di alam dunia mah geus disetel-setel, geus dipasang-pasang. Aya lalaki, aya awewe, kudu dipasangkeun lalaki jeung awewe, ulah hayang lalaki jeung lalaki eta. Ngalawan kodrat teh. Beda korek perang loba. Geus nyalahi kodrat ya. Tak kumaha cenah aya baheula mah memang dina masalah fikih aya disebut unsa. Unsa teh orang yang oleh Allah ditakdirkan mempunyai dua alat kelamin. Ari nu ayeuna coba anu jaradi awewe kira-kira nah boga dua kitu parabuatna perlu dibuktikan kunaon. Misalkan ya bencong itu tah eta apakah unsa nyambuktikan tanya kurang hari mana boga alat kelamin kana tuh naon sia gagabah urang aing mah lalaki nah make baju gitu dari dulu banyak disebat unsa teh dina yang pikir teh orang yang mempunyai dua alat kelamin tak kenang tukeun itu apakah laki apakah awe tingali we nu berfungsi mana lamun misalkan dina alat kelamin priana sok ereksi terus keluar sperma laki berarti. Sementara tina alat kelamin perempuannya tidak mengeluarkan darah haid dan geus balegna teh. Oh berarti laki. Kumaha lamun ieu mah kaluar haid tina alat kelamin perempuanna, tina alat kelamin terfungsi berarti awewe. Dihukumanana supaya naon ke hubunganana? Ke meureun masalah pernikahan. Termasuk ke lamun teh mahramna jeung saha. Lamun ke salat jadi imam boleh atau tidak ada apa gitu hubunganana. Wa ila duanana tinu alat kelamin lalakina berjalan alat kelamin perempuan lagi berjalan kumaha seneng kitu eta mah fa anta bil khiyar silakan Anda memilih sendiri
Dan geus bingung atuh hukum syara ge kumaha maneh we tahu. Ada dua anak fungsi gitu. Ya. Jadi silakan memilih. Pamin kitu mah disebutna khunsa muskil. Sehingga hukum syara bingung kedah hukumanana dikembalikan ke pribadi. Beda aja menurut tadi kasusnya salah satunya nu fungsi ditangdukeun hukum syara. Oh mana mah lalaki berarti oh mana mah awe. Tapi ketika kedua-duanya berfungsi silakan up to you. Terserah Anda. Ek milih lalaki jadi awe maneh terserah. Ek kawin ek teu ge silakan eta mah ya. Nah, mun teu kawin oge bisa eta mah. Tinggal diikenkan hukum manehna. Ya darana sampai ulama mah sampai berpikir sampai dugi kadinya. Asali sahanu katiluna imanul muqarrabin, imana orang-orang yang telah dekat dengan Allah. Wahum alladzina ghalaba 'alaihim istihdaru aqaidil iman. Yang mana iman orang-orang yang dekat itu kaum muqarrabin mah yaitu orang-orang yang mana hatinya itu dipenuhi istihdar, hadir dengan Allah. Jadi hatinya teu pernah kaleungit Gusti Allah. Terus berpikir tanpa kudu mamawa atas we urang atas beri cepeng hati mah mana we gitu. Allah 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 orang mikir mah keur di lote gitu. Keur di danau di Cikap hayang. Aya anu keur biliar wae gitu teh. Padahal di sana mah keur dikir. Ya. Karena butuh butuh ayeuna urang seorang pembimbing, buruh mursyid. Maka di dalam zikir tarekat itu harus menghadirkan guru mursyidnya. Sehingga kayak nyambungkeun hati urang ka Allah. Sehingga terjaga dikira ketika nyebut la ilaha illallah hatena manteng eling ka Allah. Karena aya robito, aya tali menyambungkeun, mun teh mata rantai tersambung. Gitu. Nah, maka nu paling sulit menghadirkan Allah di dalam setiap aktivitas urang. Urang boro-boro dina aktivitas sosial, dina aktivitas ritual ge keur salat, serek hadirna. Begitu Allahu Akbar, nu hadir teh ABW gambaran makhluk. Nu keur kitu, nu keur kieu kabeh. Hatta leungit kunci motor ge inget keur salat. Hatta urang saking ku lemahna nur keimanan dina hati urang. Nah, maka orang-orang yang telah dekat dengan Allah tuh bahasan ge fantaba'at bidzalika bawatinhum basarat basairuhum ka'annaha tusyahidul asya. Mereka itu batiniahnya itu telah merekat dengan Allah. Wasarat basairuhum dan penglihatan hatinya itu menyaksikan atas apa yang terjadi di alam semesta ini tidak terlepas dari kudrah iradah Allah. Di setiap ninggalin naon-naon teh langsung konek inget ka Allah. Urang mah lila aturan sapoe, dua poe, saminggu, ataran sataun ge cenah bangge kene itu akibatul umur. Hikmah dina kejadian anu ku urang katingal teh. Orang-orang yang dekat lah begitu, berkatingali hikmah di dinya teh naon. Setiap kejadian anu nimpa teh selalu dibukakan oleh Allah hikmah-hikmah. Sehingga tak gampang apa karena selalu melihat kebaikan dari setiap kejadian. Maka mun hati orang nang geus beres mah moal rek goreng sangka ka batur. Lamun teh geus beres mah hati urang moal aya hasud ka batur. Namun sebabna karena ngarasa izin. Ketika hati urang nyadar bahwa hati teh adalah tempat ninggalina Allah ka urang, biar aku teh era lamun teh Allah ningali teh urang keur hasud. Nah Allah teh nempo. Innallaha la yanduru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum wa niyatikum. Sesungguhnya Allah tidak akan melihat bentuk rupa kalian semua. Allah mau ningali si kasep atawa gorengna ieu geulis atawa goreng patut moal. Mau ningali setelanana gagah atau kumaha oh ieu mah barangna branded hungkul teu naon teu perlu. Nu ditinggali ku Allah walakin yanduru ila qulubikum.
Yang Allah lihat itu hati kalian. Maka lamun urang sholat kan sekadar awakna hungkul, berarti ibarat jasad ruha. Kuduna mah jasad urang ruku, hati gini luar ruku. Jasad urang sujud, hati nagi di sujud. Ulah ari sirah ditukulkeun kana taneuh, ari hati urang keur mulak cangkeng di hadapan Allah. Tererang gitu. Urang keur sujud, kan sujud teh eta teh isyarat kinayah bahwa urang teh lemah, urang teh hina keur berhadapan jeung Allah anu maha agung, Allah anu maha gagah. Tapi nah eta di hadapan Allah nu gagah ge ngarasa gagah we urang. Wali aing salat gitu. Wah, saya wali mah bapak hadena aing salat sujud lagi panglila. Eta teh keur di hadapan Allah. Komo lamun teh di luar salat. Eta keur dina salat lagi hati urang mah melak cangkeh. Komo di luar salat melak cangkeh teh. Jeung melak cangkeh melak dada jeung hati urang di luar salat. Ya. Maka ketika orang sholat pernah merenung apakah sholat kita layak dan pantas diterima oleh Allah. Ketika orang selesai sholat, apakah sholat kita sudah mendapatkan apresiasi oleh Allah? Apa sebaliknya? Efeknya setelah sholat kumaha? Pan dina sholat teh orang teh diajarkan ke sholat sabar. Pan orang hayang dahar teu meunang, hayang minum teu meunang. Hatta gerak-gerik oke dijaga kan sholat. Rek ngomong ge dijaga. Nah, da bisi batal sholat. Berarti dina sholat teh kudu aya sabar. Nah, kedah mah sabada sholat tah eta sifat sabar anu kurang diterapkeun ketika sholat bawa di luar sholat. Ieu mah beres sholat beres segala. Dilaanan we kabeh gitu. Sifat sabarna leungit, sifat ittirorna teh rasa butuhna ka Allah. Sholat lain kadar ngajalankeun kewajiban tapi sih ngajadikeun kebutuhan urang ka Allah. Butuh urang ka Allah. Allah mah teu butuh karena sholat urang. Allah kauntunganna kalau urang sholat teu. Rugi teu lamun urang teu sholat teu rugi Allah. Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Sanjana Allah mah beunghar teu butuh ka alam semesta. Balik ke alam semesta demi kabutuh ka Gusti Allah. Urang kalakah ngarasa urang teh teu butuh apa ya. Ngadoa teh namun keripuh we tersusah. Usum berbunga mah tara lain ngadoa. Padahal keur bunga ge butuh Allah. Butuhna butuh supaya Allah mere pitulung urang teh dibisakeun syukur ka keur bunga. Urang keur bunga asa teu butuh ka pangeran teh. Mun susah akaran mau. Jadi Allah teh ukur jadi panitia ukur. Jadi ukur sampingan butuh ara teu butuh mah. Ayeuna aya keur bunga kewe Allah geus susah itu. Maka orang-orang yang telah dekat dengan Allah baik dikala senang ataupun susah hatinya terus bersama Allah. Innallaha la ma'al muhsinin. Sesungguhnya Allah itu beserta orang-orang yang telah mencapai maqam ihsan. Nah, maqam ihsan teh antabudallah karena kata ketika beribadah, ketika menyembah itu mereka menyaksikan kepada Allah, menyaksikan af'al Allah, menyaksikan asma Allah, sifat Allah, bahkan bisa menyaksikan nur dan Allah. Geus kitu mah geus kamana-kamana ge asal bismillah jadi dasar bacana bismillahirrahmanirrahim para wali ge ngan beda kualitasna. Bismillahirrahmanirrahim urang mah sagala aya dina hate teh. Ai para wali mah bismillahirrahmanirrahim Allah we hungkul mata ras jelek we gitu. Mereka Mekah subhan kana jero guha aya pamijahan mana di itu. Urang apa asup ka guha ngan popotohan. Tapi ka Mekahna urang mah bu desi. Kalau kursi rawe mempas kopea cenah tapi. Eta mitos eta di baheula zaman anu leutik gitu. Tapi meureun aya nu menerang Gusti Allah Maha Welas Asihna. Jadi kan meureun eta teh boga harapan ketika asup ka gua pamijahan teh. Cekolot lamun kopiah cenah pasirah kana guha cenah aya bagian ka Mekah. Meureun dina hatena teh Gusti mudah-mudahan. Jadi Allah mah taqur rahmani rahimna Allah.
Eta harapan seorang hambana akhirnya ku Allah dicumpunan. Ini ke akhirnya alhamdulillah berkah jarak kawali kayak pamijahan abi bisa ka Mekah. Tapi eta adalah anugerah ti Gusti Allah. Nah, jadi tong sampikeun ayeuna sabab Allah mah teu pernah mun teh mulah milih sakersa Allah. Kadang-kadang jelema itu jelema teh teu pati waras ya rumah teh. Pilih kanya we, dipikir teh we. Ieu jelema teh bager, tapi kadang-kadang siga anu dilarang-larangkeun. Padahal contoh, ieu jelema teh fakir tapi mana sabar dina kafakiran. Nah, padahal Allah teh kawasa lamun teh eta jelema fakir teh ku Allah dibeungarkeun. Naon sababna? Karena Allah geus ngabogaan rencana ieu jalma ngameh ka surga tanpa hisab ku sabar dina kafakiran. Jadi di jalan keur si ieu teh ka surga teh kudu lewat eta gitu. Ya urang kudu berbaik sangka. Nah hanya aing pernah usaha di baheula setan marek usaha 1 tahun jelek cenah. Hari aing ade Allah boga rencana anu leuwih indah gitu. Jadi tong goreng sangka Allah. Di antara maksiat teh wa ma'asil qalbi suudzon billah. Termasuk dosa hati nu dilakukan ku hati orang adalah berburuk sangka. Ngarasa diteuteunana Gusti biasa kieu teh. Coba telaah apakahnya Allah teh teu simere nikmat ka maneh. Ya. Ku diberi musibah eta teh sehingga orang teu bisa merasakan kenikmatan nu ku Allah dibikeun. Atuh kacida bodohna, kacida belegungna hati urang. Lamun teu pernah merasakan limpahan anugerah nikmat nu ku Allah dipaparikeun ka urang. Pane nu paling mahal mah nikmat dipaparinan iman. Iman teh eta nikmat nu pangagungna. Tapi urang moal ngarasa eta nikmat iman berharga lamun urang teu apal mahalna kaimanan. Batur mah hayang menang cahaya iman teh nepikeun ka studi banding kapatikan ngan mempelajari kitab Bible ngaran-ngaran ayeuna hayang menang cahaya iman teh nepikeun ka sakola perbandingan agama. Urang mah begitu bro jeung diadana Islamkeun ku indung bapa urang. Urang kumaha coba. Tapi urang teu ngarasa eta teh anugerah nikmat nu agungna. Kena usum sakaratul maut tah anu urang dibangga-bangga teh eueuh manfaatna. Boro-boro ke di akhirat keur sakarat we, mobil moal bisa nulungan, harta moal bisa nulungan, boro-boro anak pamajikan ge ngan jebleh. So nu dinanganeng ku urang teh kadang-kadang mah hare-hare teu nyaho kudu naon kudu dilakukeun. Coba. Kena urang ketika keur kitu sadar bahwa sakabeh nu aya di dunia eueuh nu ngabandingan kanikmatan kecuali kaimanan. Kayak tadi dinya man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa yang akhir daripada ucapannya la ilaha illallah maka Allah akan masukkan ke surga. Selamat berarti. Berarti mautnya mawa iman, mawa Islam. Tapi apakah mungkin orang nusa popoe lobah teli usum rek sakarat la ilaha illallah mau tah da kumaha kabiasaan tingali manuk beo ajarkeun urang la ilaha illallah bisa assalamualaikum pan manuk beonya usum sakarat eta manuk beo teh katabrak tah bae kuduna mah meureun kamari dicapet tah la ilaha illallah mah la ilaha cekak itu bisa la ilaha bersama. Nah, ayat kisah di Jombang Mbah Wahab Hasbullah salah satu murid Syekh Khalid anjeunna teh gaduh manuk beo ya. Nah eta manuk beo teh diajarkeun mun aya tamu assalamualaikum itu capetan we nyumpikeun ka dikir maca tasbih biasa. Sadayana santri ge terang bahwa eta manuk teh manuk kesayangan bawa. Terus muntos ngaos miari parawan diurus santai. Hiji waktos eta si manuk teh nah dicana ku santri teh maksana mah bade dialihkeun pandangna. Ai ternyata
hilap dah si manuk teh disimpan heula meureun budak santri nu ngurus teh ka mana heula. Nah, ucing ngalewat capluk ucing mah pangegel hungkul geus rada ucing kana manuk tah eta santri luas ningali manuk nu janten kiaina dicapluk ucing laporan begitu diwartoskeun teh ninggal bahwa teh eta manuk beok ka sayangna teh sakarat nangis sampai ke kasaminggo teu kaluar ti sangkaan santri jamaah masyarakat mah duh kiai dicenah euy kaya nyarian manuk beona maot sangkaan teh no berkabung ku ditinggalkeun maot ku manuk we sadaya nyakana jadi damang kagegeringan seueur nu ngalayan para ulama para kiai ngan ditaros naon ge jepe naon enggak ada apa kiai sakit kenapa apakah gara-gara ditinggal mati burung eo umumnya aja nggih tapi pak gitu nah jadi we loba nu suudon balik ngalayan teh mahnya bawahamnya cukup edan nu eo gitu nah ternyata tos sabaraha minggu ayeuna ajeuna keluar di kamar naos pas keur naos kaula naon jadi sabab 3 minggu teu kaluar ti kamar kaula nafakuna eta beo keur hirupna ku kami diajarkeun maca tasbih bisa diajarkeun maca tahmid bisa nepikeun ka maca tahlil la ilaha illallah capeta bibirna eta kan pandai mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah tapi aku merenung ketika burung beo menjelang akhir hayatnya ketika sakaratul maut tidak mampu untuk mengucapkan la ilaha illallah. Nyebut kana diri buah-buah urang lisan mah capek tang la ilaha illallah lah. Nah, ke pas sakarat masih deui cenah teu bisa ngucapkeun kalimat eta. Tah eta jadi sabab kaula 3 minggu teu kaluar teh sieun ku Allah dicabut keimanan ketika menjelang ajal. Oh beningan iya mata atau percaya cenah kiai besar gara-gara manuk paeh nepikeun ka eureun ngaji ternyata merenung muhasabah dia Gusti wati abdi iki abdi teh dunungan manuk beo bet beo na ge kitu meureun abdi ge dununganna moal jauh ti kitu terus beristighfar terus bertobat jadi gambaran terdiri anjeunna mata ulah sok suudon da kiai teh gitu orang mau nyangkong eta kiai teh kagegeluan kumaha anu gitu padahal teu muhasabah bertafakur mengingat keteledoran mengingat kesalahan-kesalahan ya orang tinggal orang mun secara ayeuna mun lahiriah babari ngucapkeun la ilaha illallah tapi ketika kiai menjelang sakaratul maut maka aya jaminan orang akhir daripada ucapan orang la ilaha bisa jadi orang kesalahan anjing goblok ayeuna jamin karena orang meninggal orang wafat ketika sakarat itu gambaran yang ada di dalam ingatannya persis kebiasaan ketika hidup lalu orang kebiasaan meureun lisan orang ngucapkeun kalimat-kalimat thayyibah nepikeun kang nebus kana qalbu urang maka bisa ada kemungkinan harapan ketika menjelang ajal bisa mengucapkan kalimat thayyibah. Jadi munamkinan teh lain kudu terus nepi. Nu penting mah eta katinggali lisanna secara dohir ku urang si muhtador teh orang yang sedang sakarat mengucapkan geus itu kudu terus-terusan. Karena biar mana geus diberi kesempatan mengucapkan sekali geus semua kadituna paling tinggal menunggu pas tugas orang mana kina nepikeun ka eta si orang yang sakarat mengucapkan kalimat thayyibah lamun sadar deui ngucapkeun deui tatalkeun deui kan cek tadi teh ya man kana akhiru kalamihi akhir daripada ucapanna sebelum lepasna ruh tina jasana la ilaha jadi lamun kaselangan deui mah talkeun deui misalkan geus la ilaha illallah
jadi emut deui mau nyarios di naon ngawur deui talkinan deui sampai pas terakhir kali mau diucapkan teh adalah kalimat maka kalau urang ketika menjelang ajal teh sangat mengharapkan urang menjadikan para putra putrina menunggu sampai memberikan talqin maka sampai meh maut sampai sakarat kudu ditalqinkeun talqin dikir ku ahli dikir maka orang kan modern selama ini osok dikir tapi beda rasana dikir urang sebelum kita ditalqin oleh seorang guru mursyid akan nabi sahabat dan muhasabah namun baheula la ilaha illallah teh tuh efek anu berpengaruh karena kalbu urang tapi setelah mendapatkan getaran dikir dari seorang syekh mursyid bakal beda urang dikir tengah penting teh keur jemplang jempling karasa kana kalbu urang nembus eta tah ngadobrak hijabna tah karena kalbu urang teh terhalang untuk mengingat Allah namun penghalangna dosa itu ditawatan termasuk gambaran makhluk. Semakin kita banyak tahu itu akan semakin banyak penghalang di dalam kalbu kita. Oh, ini orang lo banyak hona ya tiba tanya hona malah tanya okinya nyamanan dengan berita-berita itu seolah-olah orang merasa tahu akan segala-galanya. Padahal itu adalah suatu penghalang antara kita dengan Allah. Mawi ya, orang-orang muqarrabin mah selalu hadir hatena menyaksikan kekuasaan Allah. Fala yaquluna ala syai'in siwallah tidak pernah berbelok, tidak pernah mengkol hatena karena hiji perkara selain Allah. Wala yakhafuna wala yarjuna baru tidak pernah takut dan tidak pernah berharap kepada selain Allah. Urang mau sumutan kene kan naon. Ya menuju usaha jangan sampai kadang-kadang itu dipilih ting kiai ting dukun dan berbeda saeutik eta. Ya. Yang penting mah dandanana meyakinkan lah orang mah eta ya. Yang penting mah aya rasana gitu. Begitu amalkeun cuklah ya orderan teh rasa ngurudul ieu nya. Eta urang udah. Padahal begitu ngurudul orderan kalah jadi loba katinggalan kewajiban lain nikmat eta teh istirahat teh. Ya orang mah enjoy saja. Penting mah rame aing usaha. Adu liting aing salat tinggalin setik mah tinggal kewe di pondokan gitu. Ya mun ingat masjid apa. Ya. Nah, wala na'budu siwa syai'an siwaka. Tidak pernah menyembah kepada sesuatu selain Engkau ya Allah. Maka tu qala Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu wahab lana haqiqatal iman wahab lana haqiqatal iman bika hatta lana khafa ghairaka. Salah satu doa Imam Hasan Asy-Syadzili wahab lana anugerahkanlah kepada kami semua hakikat daripada iman kepada Engkau ya Allah. Hatta lana khafa ghairaka sehingga kami tidak takut kepada selain Engkau. Wala yarju ghairaka dan tidak berharap kepada selain Engkau. Wala nuhibbu dan tidaklah kami mencintai kepada selain Engkau. Wala na'budu syai'an siwa dan tidaklah kami menyembah kepada sesuatu selain Engkau. Orang mengadoa kita ada berat ya. Orang mengadoakan doa sesuai dengan kahayang. Rabi'ah imanu ahlil fana nu kaopatna martabat iman teh adalah imana ahlul fana anu geus lebur hatena tenggelam di samudra kemakrifatan. Eueuh nu katingali ku hatena kecuali Allah. Gambaran nama ahlul fana mah seperti urang tenggelam ka jero laut luhureun handapeun kenca katuhu digireun pokoknya mah utara selatan barat kabeh nu katingali cai. Tah gambaran ahli Allah anu fana ul fana nu hatena musnah tina mengingat selain Allah nu katingali teh Allah unggul.
mata sok jalada siga nu gelo majdu ahlul fana lang ling kumaha cenah nu kitu dekat aklim maka urang teu meunang berguru ka seorang wali anu nuju maju anu keur terbakar qalbuna saking mengingat Allah. Teu meunang ditutur-tutur siga Nabi Musa nuturkeun ka Nabi Khidir, Nabi Musa keur keadaan kondisi normal, Nabi Khidirna keur jadam. Mata panggih jeung budak takol bae. Naon eta teh jelema bae. Karena posisinya beda. Maka tidak diperkenankan kita berguru kepada seorang guru mursyid yang dalam kondisi fanaul fana. Jadi itu juga mudah mata ditakdir Allah. Ya. Tapi lain jajan aban, aya nu gegeloan kitu nya ieu mah digeokeun ku Allah, kagegeloan ku Allah. Maka beda sentran rohanina ge kitu mah. Nah, di mana keur kitu kondisina para wali-wali Allah biasana teh sok sajidu mutu saucapnya. Tanpa anjeunna teh menyadari ngucapkeun naon. Nah, karena lisanul khaliq hakikat nama Allah menyari. Burut jadi seperti itu. Maka kade lamun panghijing wali nu jadab daripada ke urang salah tingkah mending menjauh. Sebab ke saucap-ucapna sok nyata. Ya, juga naon dongeng memarene kan aya tukang derma teu narik di isu nepi ka sore. Ya, Gusti atuh abdi teh anu teh bahasana teh hayang ngalaman ieu derma teh cenah teu eureun muatan. Manehna teh ngaduana kitu teu musilami cenah memarene teh menggah numpang ya anterkeun cenah di Cibabat teh ka Cibaduyut. Anterkeun ka Cibaduyut ngan hampura teu boga duit keur bayar dan ieu we cenah sorban heueuh cenah titip heula ke di mana ieu ke ditebus geus boga duit ceuk tukang dilema teh aya nu numpak teu bayar cenah kitu padahal eta teh doa ti moarende teh akhirna ya aing daripada ngeureun arahnya lumayan we lah undang sorban bari cek tukang reman dari aing keur naon di sorban itu aing pestos dugi kasih Pak muli eta teu eureun nepi karek balik teu bisa terus atur ka dieu balik deui ngatur terus teu eureun nepi ka Gusti kieu ribuan gitu. Geus jarak sabaraha dinten ganti cek tukang derman teh juga anu kamari cenah bayar ku sorban gitu. Sorban digigireun keneh cenah. Aya cek maren teh. Kumaha jang ribuh teu euy payu teh. Nah ngomong kitu. Nya mah atuh geus we eneh geus kasaan mah cenah ribuh na rame teh diekeun deui sorban. Tah ieu mah mayar harita sabaraha ongkos sakitu turun dan begitu lungsur eta sepi deui. Tuh. Nah itu teh biasa nama tertuju ahwaliyah walbuna menuju fanaul fana biasanya ya. Jadi lain tuturkeun anu nuju kitu moal udah karena anjeunna mah salengkah ge 100 lengkah moal udah paninggalina geus lain di alam ieu tapi geus di alam malak geus di alam jabarut tiasa ninggal katantuan Allah bakal terjadi. Tapi moal dibejakeun sacara welena biasanya sok bahasa siloka. Jangan ngomong gentur bade pupus itu. Kapotrana ka anu geus beres jeung saut teh di teh cenah di pasir teh. Burukeun ke isuk bakal loba jelema. Berdog teh enggal jeung santri dibereskeun. Itu musilami cenah beres tos rengse mah cenah saut teh syukur. Sok aya mah geura wudu sadayana para putra putu santri. Nah, ayeuna mah pamacakeun sholawat nariyah 4440 bareng. Terus kese pamacakeun la ilaha illallah 10.000. Beres. Tah geus itu, tah ayeuna sok teruskeun cenah ngageures Quran sahabat aman. Ama cenah rek ngagoler. Ngagoler payudna.
dan musilami kakupi la ilaha illallah 3 kali las. Waduh eta mah sadaya teu aya anu kaget naon dajarnya tah mewe kapendak ku pangarsa anu kana pan jami teh nu ngajajak teh cek paribasana buntut di bumi keneh mayit geus dugi ka makam pas eta saur teh inumnya sauran di kamari urang cenah siloka cenah mama teh nyebatkeun buru-buru anggeuskeun saur teh bakal loba jelema teh seueurnu jaja seueurnu nyolat pamit teu didirenkeun mah ti enjing nepi ka enjing deui digana muleur nyolat. Jadi lain-lain anjeunna nu hoyong nu harirup hayang nyolatan urang mah teh ge maot ting harayangeun teh kitu nyolatan urang boro-boro batur anak jeung mamajikan kitu ngiluan itu keur para kakasih Allah mah digiringkeun kabeh hatena juk dihayangkeun we padahal loba anu teu karena oge teh nu sakadang-kadang ngomong getur ngantukeun juk sing tarojo nu deukeut nu jauhna kabeh jujur naon sababna sabab di mana hiji kakasih Allah ngantutkeun alam dunia maka malaikat diparentah ku Allah kudu nyampaikeun ka ahli langit bahwa eta nu pupus teh adalah seorang kakasih Allah. Maka di mana tersebar di langit nepi ka bumi jelema bakal langsung tertarik hayang datang untuk sekedar mendoakan ataupun menyolatkan. Jadi eta mah geus katantuan pangeran. Urang hayang-hayangan oge. Nah, urang can jadi ahli Allah. Kajian di bibitang di amplopan moal datang ieu mah gitu. Ada di imah teh galipan abi dicari ka bagi pasantren lamun salat mayit teh balik teh di lawang teh di keupeuna. Mata budak santri baheula kuli baris mah gitu. Kadang ngaji mah teu ngiluan aya nu maot mah nyari nu nyolatan. Kadang-kadang geus kaluar sakali asup di belah kale gitu. Ngilu deui nyolatan aturan tilurit teh. Lumayan 3 kali amplopna gitu. Tapi teu bisa ditangguhkeun ka jenting nu maot ka jelema beunghar amplopna gede eusina kadang-kadang corecang. Aya aturan nu pupusna mah teu di amplopan aja. Tapi nu nyolatan nepi ka 3. Sadayana eta kata rahasia Allah teu bisa ditangtos. Teu. Mata para kakasih Allah mah sok kadang mah perilaku teh siga anu nyeleneh. Kan kade ketika begitu teh keur mujuh mati. Doa nyampe teh. Panzari pemagen rumah tuk tamu supi. Mamah teh nuju tepan teh di luhureun cai, ngamparkeun saja di luhureun balon depan. Kadang-kadang aya nu kaweneh mah ninggal teh. Assalamualaikum damu teh. Ayo mana jadi mana? Terjun tepat di tinggal di luhureun balong tepanana. Beres tepat. Aing teh cenah sadar asa nama ieu panu teh bengras kene da asa teh di luhureun balong. Cik nyobaan gebrus teh. Coba. Tah dongeng di kasepuhan ya. Paksa ajengan amin teh kumpul teh kengpit nah. Suasilana kagentur gitu ngadawangkeun sholawat nariyah. Manakibna teh seueur nu daftar haji ka umur teh ka anjeunna si artos teh aya anu nyata. Jadi mercantenkeun ka seseorang kami daftar ke Bogor mah daftarnya langsung ka Jakarta. Ternyata teu mulang-mulang duitna teu didaftarkeun. Jelema anu daftar teu tidak terdaftar, duit teu balik. Usum bade berangkat ngaraos. Pan fitnahan sanes heureuy harita karsana Haji Amin disangkanya ngalegelapkeun artos hadiah. Wah, terus pada dibui lah. Nya aya isaroh lah, udah umpat ka dengkul. Diudag-udagna ku kodim. Yang lebet cenah ka majelis. Siga nu terang anu teh. Hadiah cek. Cing di sok nanti cik urang mah nakuban di dieu. Eta tentara sarupin. Assalamualaikum. Manawi cenah aya jalmi cenah sumping ka dieu. Deuleuh geus ieu aya eueuh. Bahasana teh
Teu nyebutkeun eueuh, teu nyebut aya deuleuh we sia urang dipilih dia. Teu katingali ya padahal digireun. Ajangan amin digireun ka ngarsa. Oh teu tenang cenah ngawalkeun. Masih ayo sakopi. Terus arakat cenah tentang cicing di dieu nya tong waka ingkah. Sok gerak jarah ka ditu ka mama. Tah amalkeun ieu nya ngawitanana ngadawamkeun shalawat nariyah 4444 salam 40 hiji dinten. Akhirna mah ku Allah dibukakeun kapendak si jalmi anu ngagelapkeun uangna dugikeun ka di tewakna. Akhirna fitnah eta mulai hilang ya masyarakat atau nabi jamat geuningan urang salah sangka. Akhirna mah terus caur aan balik ya geura balik ya sok geura sebarkeun ke shalawat di Bandung dawangkeun moal penting anjeun ulah eureun euy pan begitu we jarak sabaraha saminggu eta teh tos menjelang bade pemberangkatan aya jalmi nu sumping ayo cenah ajengan ini abi ayeuna nu kamari terus ini ku abi diongkosan kabeh na diongkosan jadi nu kamari leungit duitna teh akhirna main nu gantian itu nah eta teh lamun lain kerasan wali ngomong bisa gitu. Coba ayeuna jelema cicing geus urang nu neangan sakopi teu manggihan coba. Meureun panonna teh diburengkeun we ku pangeran ditariung gitu. Ya. Mata tapi lamun ngahaja-haja nuhunkeun tara masihan. Aya jalmi di pangantosan samingon cenah hoyong dipapasieun ijazah malah diharerekeun. Budatang lagi monyet cenah moal dibere wae. Wah, mun bogon tadi beungeut pabi beungeut curing monyet teh panggih gitu. Da kapungkur aya nu namu teh panobatan. Di ari makan sadayana. Wah. Aya jeung amin teu, aya nu tiluan jadi mana nih. Angnar abi teu. Maneh mah jelema itu monyet hungkul tapi mandian. Asal mah goreng sangka cenah urang nah ieu batur di maradian aya urang teu. Efek jawabannya gitu. Itu mah monyet anjeun mah ajengan gitu. Jadi katinggal sabab ke di akhirat jalma-jalma anu misalkan di dunia model ayeuna nu nunjung disalin wajahna rupana disalin seperti nu kumanehna dijadikeun pamujaan eta anu mah lamun ka Bandung socana sok ditutup mun bade ka Bandung teh sajajaran teh tah sok nutup bae teh sok. Naon sabab sok katingali nu kitu kitu. Siga naon urang yang menutup bang nu abadi. Siga naon teh abadi urang. Hatena mah katem ku ahli Allah. Eta urang kudu bersyukur we pangina can jeung ahli Allah. Anjing ahli Allah mau enak kudu narima lamun teh kagorengan urang dibongkar. Keburukan urang dibongkar. Maneh teh anu ulah apa kudu atuh berarti eta urang teh rek diubaran gitu. Urang misalkan ngaji duh ieu teh asa ka aing ulah amal aing mah nyegeran wae ngajeng teh itu eta teh berarti keur diubaran ku Allah ngan ngalewatan nasihat-nasihat ti da kiai da kiai ge lain ngajah-hajah teuing da geus kudu kitu butuh nanti Allah gitu. Ulah mah jadi orang nah kamari ka aing we ayu padahal batur mah geuning henteu berarti mah eta teh geuring tapi urang mah keur geuring teu ngaku geuring gitu. Ngarasana teh gitu. Padahal eta teh teu diubaran ku Allah. Nah, tah ulah sok naon ulah embung kana ubar cek ulah ubar. Ajeun pae ari ubar mah ngopi we. Ulah yang amis wae, ulah yang produksi wae teh budak eta mah. Mun diberi produksi mah budaknya. Geus jenggotan hayang produksi mah da moal teurang ieu. Ayana tuh. Kudu dibere matrapali. Emeh nyadar ya. Kama qala Sayyidina Abdul Salam wa aqraqani fi 'aini bahril wahdah. Mereka itu tenggelam di dalam lautan makrifat kepada hatta la ara sehingga tidak melihat segala sesuatu pun kecuali Allah. Wala asma wala ajidu wala hasu ila biha kecuali yang dia lihat adalah Allah.
maka qala wajma baini wa baina qul baina ghairi. Tah di mana geus kitu mah para kekasih Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Geus moal aya karingrang, moal aya kasusah jeung kasedih karena nikmat jeung musibah ge keur para wali mah sarua karasana. Urang mesti beda keneh ya. Datang musibah nalangsa gitu. Lamun datang nikmat bunga. Tak kelasan urang mah. Idza adbarat kanat alal mar'i hasratan wa in akbalat kanat kasiron humu. Mun dunya anu ninggalkeun sok jadi kana langsaan. Mun dunya anu nyamperkeun sok jadi karipuhan. Dunia eueuh nangis ka urang. So, motor leungit gitu. Aya riweuh kudu mayar BPKB tiap tahun ya. Itu jadi keur ayeuna anu mahjubah ayana dunia jadi kariweuh eueuhna jadi nalah keur para wali mah geus eueuh ka aya eta sarua rasana aya jeung eueuh teh sami bae teu aya bedana. Urang beda keneh ya. Mun dina dompet rada metet, tenang gitu. Eueuh we, aduh, seuseuh kieu geus beres lebaran teh THR kali itu dieu. Ai kamari mah keur usum piknikna mah bunga, ai balik ka imah ka musibah. Kan urang mesti kene kitu. Ya, bedana paninggali ahli Allah, para kekasih Allah ninggal dunia teh teu aya nilaian. Sama aya jeung eueuh teh. Karena ad-dunya fana, dunia mah rusak. Sehingga mereka meninggalkan dunia dalam arti lain ninggalkeun teu boga dunia. Seueur wali nu seueur hartana seueur, termasuk Imam Abi Hasan Sadili. Imam Abi Hasan Sadili gaduh santri 3.000 kabeh 3.000 santrina ditanggung kahirupanana coba. Berarti mudah eta mah beunghar wali teh. Malahan lamun teh angkat amanah misalkan naos nge kuda ge kuda numpang mahal. Raksukanana numpang mewahna. Naon tujuanana? Supaya masyarakat terang. Mun teh anjeunna teh adalah jalmi nu ku Allah ditembongkeun kabeungharan Allah di dirina. Sehingga teu kudu mere ka urang mah. Urang mah beunghar. Beungharna urang karena urang boga pangeran nu maha beunghar. Jadi tujuanana kitu teh bersyukur ka Allah sehingga lain menta ka apada teh balik ta mere. Urang mah tadina mun diundang make motor naik jadi make mobil pan naik tarif urang tujuanana ieu make Avanza mah ieu kan 1.000 itu mere teh sugan ieu make Alfa mah jadi 5.000 gitu. Ieu urang mah naik mewah kendaraan teh supaya naik deui. Nu mere teh ngame eraeun pira aku aing make Alfa 100.000 mah gitu. Jadi beda tujuanana. Mawi malahan dina sapalihna dawuh ulama iman seorang hamba teh aya iman nu disebut iman maksud, pembagian teh aya iman anu disebut iman mahfud, katilu iman matbu, kaopat iman mauquf. Naon iman maksud? Imanna para nabi, para rasul anu moal kaselangan ku kufur. Jadi para nabi para rasul mah dijaga dirasa imanna tina tiba kana kakufuran. Disebutna ge maksud, dijaga dirasa. Boro-boro migawe dosa hata kufur ge dirasa. Ari iman matbu mah iman para malaikat. Jadi para malaikat mah iman ka Allah teh jadi tabeat. Mata mun ditita sujud sandiaca di piwarang sengkat mah moal cengkat para malaikat sujud. Urang mah teh sujud candina di imam candi kan geus heula urang. Itu ya gambaranna. Malaikat mun di piwarang tasbih we. Can piwarang dire. Itu. Disebutna iman matbu. Jadi tabeat iman teh. Ari iman anu katilu disebutna iman mahfud. Iman mahfud mah iman para aulia Allah.
para kekasih Allah ngan ari iman mahfud mah teu menutup kemungkinan teu mustahil lamun tiba kana kufur. Contoh Barsiso geus jadi wali tapi jadi kufur ujungnya. Bal'am bin Ba'ura seorang wali besar tapi di penghujung hayatnya kalah ka musyrik Allah. Jadi iman mahfud mah masih ada kemungkinan untuk berbuat kufur. Hari para nabi mah iman maksum mah. Aya iman teh iman anu makbul nyaeta imanna golongan kaum mukminin anu ngikut kana akidah ahlus sunnah wal jamaah. Eta iman makbul. Anu kalima disebut iman mauquf. Iman mauquf mah imanna ahli bid'ah. Siga kaum Syiah termasuk kaum Mu'tazilah, kaum Jabariyah, kaum Qadariyah. Nah, eta mah mauquf imanna. Artinya di dunia mah dihukuman iman, tapi di akhirat abadil abad di neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Mawi mudah-mudahan we urang sing kalebat kana iman makbul, iman anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, lain sakadar di dunia tapi leres-leres keimanan eta kacandak duwi ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa diduwikeun punten anu kasuhun. Allahumma waffiq lakum bi thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qudri unsa wa zakar ma'a ahli al-qudri unsa wa zakar rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadi qawla wafiqna karama zukir kulla halalan daima wa akhila asbiya ulama nudha bil khairi wa nufa kulla syar nudha bil khairi wa nufa kulla syar na asli lana kulla syu'un wa akhir rabbi ridha minkal uyun wa li'anna rabbi kulla duyun qabla an natina rusulul manun waghfiristur anta aqaman sada waghfiristur anta aqaman sada wa salatullahi taksyal mustafa man ilal haqi da'ana wal wafa bikina bi'fi'li nasi shifa wa ala alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil hurat wa ala sahbil masabihil hurar ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegangan semua peserta keluarga handai tolan tetangga laki-laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridho kata perbuatan berilah
hati penuh dengan kegembiraan, hutang